Kunaon ya? Kunaon? Mana bener mana duit aing disesakeun dibikeun jeung dompet teh aing. Atuh panan meuli ieu sia teh perlengkapan budak sia teh sakola sia teh kunaon mah teh. Teu kudu leuwih sia teh maneh neangan deui we sia teh atuh duit mah sia teh neangan deui. Ah loba we pokona mah. Sia mah dibijilkeun di KB sia mah. Eta meuli perlengkapan budak matakan tong sok boga budak atuh sia teh ah duy. Eta maneh ge meuli eta. Tah maneh ge meuli tah ieu tah senal tah. Maneh ge sia teh. Pesenan aing euweuh maneh mah. Jang budak sia teh jang maneh sia teh tah maneh ge meuli senal sia sugan lieur maneh mah. Bae atuh neangan deui we duit mah atuh. Maneh. Ya aing amit-amit aing. Tinggalkeun aneh antepkeun aing tinggalkeun ah lieur.